إلى يوم الدين. أما بعد فقال تعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بعبده خيرا فقهه في الدين وزهده في الدنيا وبصره بعيوب نفسه. وقال أيضا الخطيئة إذا خفيت لا تضر إلا صاحبها وإذا ظهرت ولم تغير ضرت العامة. صدق الله العظيم وصدق رسوله وحبيبه الكريم ونحن على ذلك من المعتقدين ولعلنا من العاملين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Salam kehormatan disanggakeun ka segenap alimil ulama wal asatidil kiram, para kiai, para sepuh, para guru urang sadaya di masing-masing ambihanana, terkhusus pamirsa guru urang setempat, pengasuh pondok pesantren Nurul Huda beserta keluarga besar. Mudah-mudahan segenap para kiai, para sepuh, para guru urang sadaya ditambah nikmat, barokah serta kamuliaan. Amin. Anu sami kusing kuring dipikah rumah aparatur pemerintah, terkhusus Bapak Kepala Desa beserta perangkatna, teristimewa segenap panitia pelaksana PHBI yang diprakarsai oleh para pemuda dan dibantu oleh segenap lapisan masyarakat. Mudah-mudahan segala naon anu parantos dikorbankeun dicatat sebagai salah sawios amal kasayan anu ditampi ku Allah Ta'ala. Para bapak miwah para ibu, pamuda pamudi oge teu hilang para santri anu sami hadir dina kesempatan ayeuna. Mudah-mudahan kumpulan urang sadaya diiringi kalayan rahmat sinaran maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji sinaran rasa tasakur urang sanggakeun ka hadirat Allah anu Maha Ghafur. Shalawat kali salam ay makrunan bin taqdim salilahna salawasna senantiasa Allah dipacurahkeun ka nabi urang sadaya, nabi akhir zaman wasana habibana wa syafi'ana wa qurrata a'yunina sayyidana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargina, sahabatna, tabi'in wa tabi'at, serta mudah-mudahan di akhirat jaga ulang sadaya tergolong umatna anu kenging syafaat di mantenna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin wal hadirat as'adakumullah. Dipayun sim kuring nyuhun teu dihapunten ka para sepuh, para wargi sadaya kumawantun cumarios di dieu sanes nandakeun sugih ku pangarti jembar ku pangabisa. Namun mudah-mudahan dibarengan kalayan pitulung Allah sasieun sabeunyeun aya anu biasa di alam manfaat sebagai tadkirah pangeling-eling khusus pikeun sim kuring umum pikeun anu ngupingkeunana kalayan teu ngajantenkeun fitnah ka sadaya. Anu kadua kalina ngendakeun salam silaturahmi. Mudah-mudahan silaturahmi urang dina kesempatan ayeuna lewat acara memperingati Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajantenkeun sabab wasilah anu kahiji urang sadaya ku Allah dipanjangkeun umur kalayan istiqamah, disumurkeun rezeki kalayan barokah, dihasilkeun segala pamaksudan anu sae muguh agama, berneangan ilmu sing harasil ilmuna, berneangan jodoh sing baragus jodohna. Amin. Semoga urang sadaya ku Allah disalametkeun tina sagala rupa mara bahaya. Amin. Dari dunia dugi ka akhirat jaga. Amin. Ya Allah
Allahu ya rabbal alamin. Kumpulna urang di tempat teu aya jaba iwalti nembongkeun rasa mahabbah, rasa cinta, deudeuh, nyaah, takdib ajung-ajunan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus ibu bapak, rasa cinta nu ditembongkeun saat ayeuna ku urang ka Kanjeng Nabi ieu teh bukti salah satu syukurna urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena can kaasupkeun syukur ka Allah lamun teu aya rasa cinta ka Kanjeng Nabi. Allah ngadauh dina hadis qudsina, abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitun ni'mata ala yadai. Abdi aya abdi, wahai hambaku, kata Allah. Hei masyarakat urang kalang gunung, cek Allah, lam tashkurni anjeun can kaasupkeun hamba anu syukur ka kami. Idza lam tashkur man ajraitun ni'mata ala yadai, di mana anjeun tadan syukur belum berterima kasih kas manusia anu jadi wasilah datangna nikmat di kami. Makanya ibu jeung bapak Kanjeng Rasul teh disebut wasitatul ummah, cukang lantaran anu pangagungna urang sadaya meunang nikmat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ayatna di alam semesta, ayatna langit bumi jeung sakabeh pangesina, ku ayatna Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumawi can jadi syukurna urang ka Allah tanpa aya rasa syukur ka Kanjeng Nabi, terjadi cinta na urang ka Allah tanpa aya rasa cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadah junjung kelan, penting teu dipake tahajud, beurang teu dipake puasa, teu ibadah ka Gusti Allah, taar datang ka dadas, tukur datang ka nyiklat, tapi teu aya rasa cinta ka Kanjeng Nabi, cago mungkung eta ibadah urang moal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Namun secara umum ibu jeung bapak, hadis qudsi anu tadi mere hiji pelajaran ka urang kabehan, bahwa sahabat manusana anu jadi wasilah, anu jadi cukang lantaran urang menang nikmat di Gusti Allah, maka salian wajib syukur ke Allah, wajib bersyukur ka mantenna. Dina hal ieu contona indung jeung bapa wasilah anak lahir ka dunia, bener, dengan berbagai macam fasilitas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Memawi seorang anak salian wajib syukur ke Allah, wajib bersyukur ka indung jeung bapana dengan cara berbakti, menghormati jeung daek ngalaksanakeun titah parentah indung bapana anu sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Pamuda lamun dititah ku indung jeung ku bapa ulah sok hararese, lamun digerohkeun ku indung jeung ku bapa ulah sok gararati. Benar. Eta indung jeung bapak zimat anu sangat ampuh, indung jeung bapak teh zimat anu sangat mujarab. Lamun hidup urang hayang pinuh kaberkahan, dagang hayang berkah, tani hayang berkah, boga jabatan hayang berkah, usaha hayang berkah, ulah sok mopohokeun doa restu indung jeung bapak. Pantes saeutik manusia anu salah kaprah, ngomong-ngomong usaha hayang maju, dagang hayang lancar, jabatan hayang naik, unggal kiai dibentaan campe jeung wapakna, dimana aya kuburan wali di sarahan bahkan di tapaan sagala. Hari indung sorangan gering murian bere nohong-nohong acan kawalat ulah. Ziarah ka makom para wali silahkan, minta doa ka kiai monggo, tapi ulah sok momohokeun kana doa restu indung jeung bapa, bener? Karena indung jeung bapa wasilah urang dibere nikmat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Guru jadi wasilah murid, jadi wasilah murid-muridna paham kana aturan-aturan Allah jeung Rasulna, bisa ngabedakeun mana hak mana batil, wasilah pamagah menjadi guru, benar?
bisa ngabedakeun mana salah mana soleh wasilah pamagah menjadi kiai. Maka seorang santri salian wajib syukur ke Allah, wajib kudu syukur ke kiaina dengan cara menghormati kiaina. Insyaallah komo nalikakeun urang ibu jeung bapak ngabahas tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu moal cukup ku waktu saja, moal cukup ku waktu saminggu, bahkan moal cukup ku waktu satahun, bahkan umur orang sabaraha dipasihan ku Gusti Allah moal cukup pikeun nyaritakeun tentang jasana Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib hukumna umat Islam menghormati, mencintai Nabi kita tercinta Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Allah ngadauh dina hadis suci, laulaka lamma khalaqtul aflaq, lamun tah lain karena salira wahai Muhammad niscaya kaula moal ngadamel satung tebing langit satang karating jagat untuk tongo walang taga kadun jin jeung manusia. Haratina ayana alam semesta ku ayana Kanjeng Nabi Muhammad, ayana nikmat nu dipasikeun ku Allah ka urang kabehan ku ayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ieu nikmat moal bisa kahitung jumlahna, ieu nikmat moal bisa karingkes dina hitungan sanajan make kalkulator anu panghebatna, komputer anu pangcanggihna, urang moal mampu ngitung nikmat nu dipasikeun ku Allah. Iyalah di antara jasana Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat syai'un mulaimun fil qalbi wa tuhmanu akibatuh. Hiji perkara nu dipasikeun ku Allah, sesuatu yang diberikan oleh Allah anu akur jeung kahayang hate urang kabehan, wa tuhmanu akibatuh, dan akhirnya membawa kebaikan, membawa kemaslahatan. Nu kitu ngaranna nikmat. Cager suku pangakur tah jeung kahayang hate. Pengaruh bisa ke pasar, bisa ke kebon, bisa ke masjid, bisa ke majelis taklim. Alhamdulillah. Cager leungeun akur jeung kahayang hate, ibu-ibu pengaruh bisa nyambel, bisa nyeun kue, bener Bu? Bisa nyeun papais. Cager leungeun. Mata cager akur jeung kahayang hate, pengaruh bisa nenjuk ku koneng ku coklat ku beureum. Cager ceuli akur jeung kahayang bae. Ditanya ku batur bisa teteh ka dieu, atuh di kamari cuman nyambung kan teh. Bolot tuh. Urang ku Allah diberi akal nikmat anu sangat luar biasa. Ini sarua jasa Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ayana akal urang bisa ngabedakeun mana hak mana batil. Ku ayana akal urang bisa ngabedakeun mana salah mana saleh. Akal teh ibu jeung bapak. Akal teh hiji perkara anu teu kadeulung-keuleukna, jauharun mujarradun anil madah yata'allaqu bil abdan ta'alluqat ta'zir. Akal teh hiji perkara anu teu kadeulung-keuleukna, teu kanyahoan bentukna, kumaha moal eta si akal wallahu a'lam. Tapi anu jelas yata'allaqu bil abdan, akal teh nempel dina awak manusia. Ta'alluqat ta'zir, nempelna aya fungsi. Urang bisa ngabedakeun mana anu goreng, mana anu bagus melalui akal. Bisa ngabedakeun mana salah, mana soleh melalui akal. Bisa ngabedakeun mana perkara anu hak, mana perkara anu batil melalui akal. Bisa ngabedakeun mana perkara anu diparentah ku Allah jeung Rasulna, mana perkara anu dicarek ku Allah jeung Rasulna melalui akal. Nu mawi ibu jeung bapak manusia mulia martabatna mungguh Allah subhanahu wa ta'ala ketika hirup bisa ngagunakeun akal sehatna, nasorupkeun ngagunakeun akal sehat di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi ketika manusia hirup teu bisa ngagunakeun akal sehatna, teu ditasorupkeun di jalan agama, boga akal teu daek mikiran ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala, eta manusia leuwih hina, leuwih nista, leuwih buruk, leuwih biadab tinimbang makhluk Allah nu ngaran sakowa. Jelema ibu jeung bapak lamun hirupna teu bisa ngagunakeun akal sehat, moal boga ka istri.
moal boga kawiran, moal boga kasir. Jika sakoa, ada contohnya sakoa kebok mah hirupna kaisin heudeut. Bulantaran boga akal, kebok ka pasar ka kebon. Tilok make tiung, tilok make celana, tilok make baju. Nah gitu ngaranna kebok. Aya kebon make tiung. Tilok make tiung ngaranna kebok. Waduh. Boga kaisin kebok. Waduh ketembak gimana? Laju si kebon teh lamun beunteun nanteur ngarasa lapar, ih manehna mah geus moal mailu kana aturan. Teu nyahoan halal jeung haram ngaranna ge Kebok. Nalika si kebon beunteun nanteur ngarasa lapar, naon anu aya di hareupeunana digaras ku kebon. Aya jukut boga sasa elos di kebon sasa elos digaras ku kebon. Pelak albasiah boga sasa elos digaras ku kebon. Daun jauh boga tetangga na los digaras ku kebon masalah kebon mah deui sadaya. Ka duit-duit corona kebon mah beutir bae. Ka duit-duit jeung ngabangun rumah sakit, jeung ngabangun jalan, jeung santunan bulan yatim digaras bae ku kebon mah. Sarakah kebon mah deui sadaya. Sanajan cenah bungkeuleun ka jelema, sanajan tangtungan dalam manusia, tapi kalau dia berani menghalalkan segala cara demi menggapai kepentingan dunia, nu kitu ngaranna sarua jeung aya jelema di lembur kebon saraka duit tegableug ari kebon hayang alenggaan lajunan gawean teu geser-geser batas kebon tah sajengkal tanah batu dicokotan ku maneh nu kitu ngaranna kebon. Ulah sok ngeunah-ngeunah diancam ku Rasul. Man ghasaba sibran minal ardi Allahu yaumal qiyamah minal aradina sab'i. Sajengkal tanah batu anu kabawa teu gaweun anu bogana di akhirat jaga 7 lapis bumi dikongkorongkeun ka eta manusia. Tuh hadirin sadaya, ulah sampai ukuran dia bisa kompet daunkeun jeung kebon. Ku gara-gara teu bisa nasorutkeun akal di jalan agama Allah Subhanahu wa taala. Aya tukang dagang bari ngabohong, dagang bari nipu, nu kitu ge sarua jeung kebok. Lamun aya pajabat lain ngurus rakyat tapi teu eureun-eureun ngurus rakyat, nu kitu ngaranna pajabat kebok. Ati lamun aya lurah korupsi ngaranna lurah kebok. Lamun camat korupsi ngaranna camat kebok. Bupati korupsi bupati kebok. DPR korupsi DPR kebok. Menteri korupsi menteri kebok. Presiden korupsi presiden kebok. Lamun kiai korupsi kebok. Kebok kalau tak kebok. Masuk ya. Nenek moyang kiai aya korupsi. Atuh cek saha eueuh. Oh aya. Cek saha eueuh. Santri tilu siki nyeun sumbangan hayang menang sumbangan diobat nyeun proposal. Ditulis nama 135. Pakai celok jasnya. Masya Allah tabarakallah. Keluar duit 30 juta, 20 juta, aturan ngabohong. Min jumlati korupsi keneh bae. Betul teu? Rumah awas ibu jeung bapak. Surga disiapkan ku Allah lain khusus dan kiai. Neraka disiapkan ku Allah lain khusus dan jawara. Tapi surga disiapkan ku Allah pikeun hamba na anu takwa. Al jannatu uiddat lil muttaqin. Neraka disiapkan ku Allah pikeun hamba na anu durjana. Sanajan di alam dunia na kacengkul kiai, profesor doktor, make kiai sadaya tadi itu lagi hadirin sadaya. Ya Allah ya Rabb, tapi dia berani menghalalkan segala cara. Minculak hirupna tina aturan agama. Teu pantang teu naon kiai dibebaskeun ku Allah kana neraka. Guru-guru ramah di dia insyaallah hari istiqomah amin. Ya Allah ya Rabbal ya Rabbal amin. Aya ibu jeung bapak nu dikiaikeun ku masyarakat, dikiaikeun ku rakyat. Baheula mah ngomongna haram BPJS. Barang eta kiai dari pejabat mah gak apa-apa BPJS kita. Eta kiai nu kitu legeukeun neraka karana hadirin sadaya.
Ya Allah ya Rabb, geus jadi pajaban mah Kangjeng Nabi dihina cicing bae. Kangjeng Nabi dihina tidak ada komentar. Teu pantang tenang kiai pasti itu tidak punarakan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga guru-guru urang di lembur, ustaz-ustaz kiai ke urang di masing-masing ampihanana sing diberi istiqomah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, inilah hadirin kaum muslimin wal hadirat, nikmat sangat luar biasa dipasihkeun ku Allah ka urang kabehan. Wasitatul udmana junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata kurang kudu bener-bener cinta ka Kangjeng Nabi, kudu bener-bener mahabbah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baheula ibu jeung bapa di zaman Kangjeng Rasul aya hiji sahabat dongkap ka Rasul. Eta sahabat naros ka Kangjeng Rasul. Nu ditaroskeun lain urusan ibadah, nu ditaroskeun lain urusan sholat, puasa, zakat, haji, umrah lain. Eta sahabat naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, mata sa'atu qadimah. Wahai Rasul, kapan kiamat akan terjadi? Nu ditanyakeun teh urusan kiamat. Iraha Rasul, langit ngagubrakna. Iraha Rasul, bumi digulung ku Allah Ta'ala. Iraha Rasul, cai laut amplok kadarat banjir salam dunia. Iraha Rasul, gunung hiber doang kapas ditiup angin topan. Etalah kiamat kubro. Wa takunul jibalu kal ahlil manghus. Ewuh pakewuh nang luar biasa kiamat kubro mobil. Saking dahsyatna pakewuh anu aya di poe kiamat. Orang anu kakaran lahir ka dunya langsung huisan harita kene. Banget-bangetna pakeuh anu aya di poe kiamat. Ya Allah ya Allah. Langsung bewokan. Kiwari yang urang ku Allah diuji. Kalayan hiji fitnah. Hiji penyakit anu kiwari terpapar di mana-mana. Nyin keun, nyin panik, nyin tagiur ka masyarakat disebutna penyakit corona. Bener teu? Can aya naonan hadirin sekalian. Kakarak diberi corona bae ge jelema geus tagiur di mana-mana, bener? Bener. Nu boga penyakit asma, nu boga penyakit bengek, sieun mereka rumah sakit dan bisa diponis corona. Bener tah teu? Bener. Nu mantap ieu corona ibu jeung bapak termasuk fitnah. Apa itu fitnah? Ma yuqimul idtiraba fil qaum. Hiji perkara anu nimbulkeun katagiuran di tengah-tengah masyarakat. Masyarakat dijieun tageur, masyarakat dijieun keung, masyarakat dijieun panik ku ayana isu corona. Bener teu? Pergaulan jadi dibatasi. Ya Allah ya Rabb, aya bejana bulan-bulan kamari mah kusieun corona salah jeung pamajikan sampai Pak Akang angkat. Salah gimana kawin masyarakat. Pas gajian balik ke Kalambur jam 10 penting ke Karangkatang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dijawab. Lawan dari buka ke di luar dari rasa penting. Isi bawa corona luar di kota. Dijian keong, dijian panik hadirin sadaya, masya Allah. Anak-anak kurang sekolah kaki wari taca normal, bener tuh? Benar. Kita belajar di masing-masing imahna baik sistem online. Waktu ini bapak nalieun teu nyahoan kana online. Ya Allah ya Rabb, bapak aturan-aturan teu paraluluh Pak. So gara-gara lamun urang numpang ka kota ya, Tirangkas Bitung rek ka Jakarta naik kareta. Tah teh kana kadani kudu bokobok heula. Ke turun tina kareta bokobok deui bae. Di Jakarta naik busway bokobok heula, turun tina busway bokobok deui bae. Dah pakai rabok. Ya Pak, bulan Maulid di sebahagian wilayah termasuk di Pandeglang aya sebahagian masyarakat anu sulit karena dipersulit ngayakeun peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi si cenah aya corona. Nanti kahartina ulama ibu jeung bapak aya Maulid di hese-hese, pengajian bahkan loba dibubarkeun, aya orsel di mana-mana. Oh, benar. Maulid di hese-hese, pengajian loba dibubarkeun, tempat wisata tetap dibuka, bener gak? Bahkan mual kebal diulang digelar pilkada hadir sadaya.
Ya Allah ya Rob, nu mantap jelas ibu jeung bapak ieu corona sudah diralikan ke ranah politik, bahkan ieu corona banyak dijadikan ajang bisnis oleh oknum yang tidak bertanggung jawab. Betul? Betul. Sebahagian wilayah aya Pak ngayakeun maulid hese dianggeun apa ulah ayakeun maulid di saya corona. Ya Allah ya Rob. Nabrak. Ulah kan disingsinan corona, terus corona nabe karena ibadah masang bae Bu. Bener deh. Betul. Oh, Betul. ini disingsinan aya corona atuh makin boga alasan. Mungkin orang kan bae. Bener. Bener. Terus corona bae ge ka masjid mah ulah bae. Komo lamun bari disingsinan aya corona boga alasan. Tak sebahagian wilayah 4 bulan kamari maloba meninggalkeun salat Jumat. Nisbat kanu 10 watt marasa atoh. Bener enggak? Betul. Ya Allah, diajak ngaji pancil mahara rese mah komo lamun disingsinan corona. Keur eueuh corona diajak ngaji heula teu maka. Ibu, Bapak, ayo urang pengajian. Kabeneran penting ieu jadwal pengajian. Guru urang geus hadir teh tadi. Ayo gara diangkos. Kumaha cing mana nu jauh? Ini nyaho. Anak tambah teu ieu. Sampur kuer teh mah ngaji moal ieu cake urang mah. Aya we alasan. Hayu urang ngaji aduh jadi sirah. Ngaji kamen libur heula. Beda kalau ngaji masang dulu ya. Tapi lamun cek palurah. Ibu, Bapak, tadi esuk jam 8 kumpul di kantor kecamatan. Duit corona cair. Ini cangkeng menyeri hulu pencaring hari lagi. Dalager. Ini pernah ya? Jangan ngambilan pakai payung panas, ngambilan papanasan, betul betul. Benar. Antri hayang menang duit corona. Teka bagian, aku memarahan saya tak. RT-nya pakai sasaran, barang-barang ada RT dari data jadi pusat ada apa? Ayatnya tuh gitu. Boba. Ayat tahu apa? Boba. Baik, ngancung. Ilahar ibu jeung bapak, ilahar di mana-mana di lamun aya sumbangan khusus jam rumah miskin. Kabeh ngapuna miskin. Pun aya sumbangan jang teu mampu, kabeh ngapuna teu mampu. Mun aya sumbangan jeung anu jarawan po ih nu budak ge kadang-kadang ngapuna jompo. Ulah hayang nyaho ya lamun aya sumbangan jeung jelema edan kira-kira ngaku edan teh mah. Tadi jiun. Masya Allah. Corona memang yang tajur, bener deh. Benar. Syariat memang kurang patut ditempuh. Jaga kebersihan, jaga lingkungan, jaga imunitas badan. Tapi ibu dan bapak ngomong-ngomong kebersihan umat Islam itu aneh. Karena Islam sangat menjunjung tinggi nilai-nilai kebersihan. Ketika ada program di pemerintah supaya terhindar kena virus corona, masyarakat supaya loba bersih umat Islam mesti aneh. Unggal waktu umat Islam mah loba bersih, bener teu? Rek salat bersih heula, ngalaudu, aya cuci tangan, cuci muka, cuci kaki, bener? Benar. Umat Islam mesti aneh nu mantap ibu jeung bapak insyaallah umat Islam anu istiqomah salatna berarti istiqomah wuduna berarti istiqomah dina ngajaga kebersihanana umat Islam anu istiqomah ibadahna istiqomah salatna insyaallah dijauhkeun ku Allah tina virus corona amin Amin. Allahu ya rabbal Amin. syariat memang perlu ditempuh tapi orang kudu ingat sagala Allah anu nangtukeun Allah anu ngadamel panyakitna Allah anu bisa ngadeungkeunana Allah anu nurunkeunana mengukur Allah anu bisa ngangkatna dumawi ulah ku gara-gara corona masjid jadi rehe ulah ku gara-gara isu corona pangajian jadi bubar pidauh Kangjeng Rasul idza anzalallahu al-ahah minas sama ala ahli al-ard suripat an ummaril masajid ketika Allah nurunkeun hiji bala Allah nurunkeun penyakit anu menular Allah nurunkeun hiji wabah diturunkan ku Allah di langit ka penduduk bumi suripan an ummaril masajid
eta penyakit dipengkolkeun ku Allah, dijauhkeun ku Allah, disingkirkeun ku Allah tina umat Rasul anu rajin ngaramekeun masjid. Alhamdulillah. Tak masjidna tetep ramekeun, pangajianna tetep ramekeun insyaallah. Insyaallah. Kecuali ibu jeung bapak nu kasebut mundur syar'i mah lamun di hiji lembur masyarakat plak-plek paeh kelong-kelong ku tetelok. Nah, mundur syar'i mah ninggalkeun salat Jumat pada ngaliwurkeun pangajian sementara waktu silahkan. Etalah anu cek usul fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Imah di urang mah aman jeung nyaman, bener teu? Hanya sebatas kekhawatiran doang, hanya sebatas indikasi, hanya sebatas khawatir doang. Usul fikihna la yajuzu ta'tilul maslahatil muhaqqaqah khaufan 'alal mafsadatil mauhumah. Can meunang hukumna hadir sadaya ninggalkeun ngosongkeun kamaslahatan anu geus puguh nyatana. Khaufan 'alal mafsadatil mauhumah kupeda aya rasa sieun hiji kamafsadatan anu katampi sangka jeung diduga-duga. Lamun karena nya aya cenah ieu virus corona, muga-muga segera diampihan ku Allah Subhanahu wa taala. Tagiwur memang tagiwur, panik memang panik, tapi can aya nanaonan dibandingkeun jeung panik tagiwurna ewuh pakeuh anu aya di poe kiamat kubra. Ngan setiap hamba Allah anu aya iman dina dadana moal manggihan anu ngaran kiamat kubra. Alhamdulillah. Jauh-jauh hari sebelum kiamat kubra Allah mutus hiji angin. Eta angin bakal nyasar ka setiap jalma mukmin. Sanajan iman dina dadana leutik ngan umur sagede sigi sawi. Begitu kasasar ku eta angin langsung nyawa terpisah tina ragana dimaotan ku Allah Subhanahu wa taala. Hardina ibu jeung bapak nu bakal ngarandapan ngalaman manggihan ngabandungan kiamat kubra umur manusia anu sama sekali teu aya iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah nu ditanyakeun ku sahabat teh nu eta. Ilaha Rasul eta kiamat kubra teh kajadianana. Ditaros itu eta Kangjeng Rasul balik bertanya. Jeung Rasul ma ada detalis saat. Hari itu anjing boga persiapan naon jam yang harapan kiamat. Bukan trik Ahmad gini itu urusan kiamat sagala. Sakumaha diberi ibadah anjing jam yang harapan kiamat. Sakade kumaha ibadah anjing, sholat anjing, puasa anjing, baca Quran anjing jam yang harapan kiamat. Eta sahabat ngajawab, ya Rasulullah, ma a'dadtu laha bi kasrati sholatin wala shaumin wala qiraatin. Rasul terus terang ka ulama teu loba teu naon urusan ibadah. Kula boga amal salat atuh teu loba teu naon Rasul. Kula boga amal puasa atuh teu loba teu naon. Bogalah amal maca Quran ngan saeutik Rasul. Eta sahabat mah hanya sebatas tawadhu, ngomong-ngomong ibadah ngan saeutik, sahabat mah hanya sebatas tawadu handap asal dipayunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun urang mah ngomong-ngomong ibadah nang saeutik heueuh urang masanya naon. Oh, maca Quran sahabat manggala-raga. Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu sahabat Rasul khulafaur rasyidin mampu menghatamkan Al-Qur'an dalam setiap 2 rakaat salat. 2 rakaat sholat Quran tamat. Ayo urang kumaha Pak? Satahun sakali dia gotong royong urang. Bulan puasa mikta di masjid. Kadang-kadang tah geus. Bener teu? Urang mah lamun ngomong-ngomong ibadah lalawara, heueuh saja lalawara oge. Ngaji loba kahula. Pangajian loba kasangheut bener. Ibu-ibu sih rada ongkoh. Paling semangat, paling giat pengajian mah ibu-ibu biasanya. Anu ngobrol mah anu sok ketawa-tawa. Beda-beda bapak-bapak kalau pengajian mah adem, tenang, bari nyarande manehna. Saking tenangnya tutur ngaluhuran. Luhur nang hadapan. Dianggap aya gelas atuh minum ku acan molor mereka. Mun urang mah ngomong-ngomong ibadah lalawara heueuh urang masanya. Bener deh. Sholat ulangan anu sunnah nu wajib nage loba jelema wani keneh ninggalkeun sholat wajib.
Eta sholat eleh kadang-kadang kupak kuliah. Kayak maghrib kelewung musyawarah Allahu Akbar Allahu Akbar. Main nama jodoh baik di samping batu masa puluhan 12an angkatan kayu bolonyon teh. Kayu bolonyon kan mobil truk. Nampak tirata hayu menangkat tirata kayu tuwaka. Kan mobil truk. Salat mau di pailu bener tuh. Nu adan datang ka anggeus nu qomat datang ka beres nu berjamaah datang ka ubar sia mah jodoh baik. Loba kene nu kos kitu kadang-kadang di pinggir masjid eta. Kehewanan. Betul tak boh? Benar. Kita harus kurang masanya nak ngomong-ngomong ibadah lalawaran. Nu aya urang mah beurang jeung penting hirup loba dos. Urang mah teu maksiat ka Allah. Ya Allah, yang hees dosa mah geus nungguan. Zaman kieu zaman canggih, zaman serbaya, zaman media sosial. Aya kejadian di mana bisa kurang nyaho di dia, betul teu? Zaman Facebook, zaman YouTube, zaman WA, zaman IG, dan segala macamnya. Ulakan pemuda, pemudi, ini. Manusia etik berjalan tanpa gigi uhud umat. Terus nyahun karena Facebook ini wali bateh. Ya Allah, ya ibu-ibu ke sekolah kurang kalang gunung mereka. Kondangan kasih bocang, dan statusnya di WA. Karena Facebook, OTW, Cibocang, gila ini. Nah, itu kan OTW. Zaman canggih tuh dimana. Lagi udah kayak sekolah kurang bapak muda, udah kayak ya. Udah cek lain kurang entas deh. Mau dicek LTH, mata mah bobor layar keneh, lalu supaya apa nih HP? Begitu dicekel HP, ayah WA pengiriman gambar ke para rubuh video, mata video rakaun. Lain dihapus kalah dikirim ke deui ka baturanna. Aku kalau coran eta orang. Mata awas pemuda ayah amal jariah, ayah dosa jariah Tuhan. Urang mah hirup rumah sababa dosa. Nu mawi ibu jeung bapa di mana urang ngadoa ka Allah hese kana dijabah. Karena doa urang mah kahalangan kulos. Ngadoa urang ge asal Allahumma rizqni lekoh kadoana. Dijabah nama iraha buah karena doa urang mah kahalangan kulos. Masya Allah, ayah pemuda umur 30 tahun. Terus tertawa bulan kahanap hayang kita buka pamajikan. Ari kabogoh maloba ngan bogoh teu pati aya. Datang ka kiai Pak Kiai abdi hayang buka pamajikan tadi. Sih menang jodoh. Sudah aya doana cenah kiai. Mana cenah wihidana sudah menang jodoh cikita baca. Bila perlu puasaan. Oh, 3 bulan puasaan di kamar malulu. Awak pada kakuru di kamar dikawin deui bae ku baca. Lain doa nu endah awak urang doa dosa. Urang rumah sak urang jeung penting dosa maksiat jeung maksiat bener. Nu ngawi ibu jeung bapa, urang kudu ngalobakeun istighfar na kudu nyerep tina lisan kana hade, akhlak urang na hadekeun, kalakuan urang na baguskeun, barang daharna halalkeun. Besar harapan ketika urang doa urang geura diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nah urang paling di kana sahabat teh hadirin sadaya. Cek eta sahabat Rasul ulah ibadah teu sakumaha. Salat kaula mah teu loba teu naon, puasa nya kitu keneh, maca Quran kaula mah ngan saeutik. Walakin uhibbullaha wa rasulah. Tapi ieu kaula teh nyaan bogohna ka Gusti Allah. Ieu kaula teh nyaan cintana ka salira wahai Rasulullah. Kaula teu tarima mun aya nu ngahinakeun Allah jeung Rasulna. Kaula pasti marah mun aya nu ngahinakeun Allah jeung Rasulna. Eta lah lazimna jelema anu bener-bener boga rasa cinta. Pasti bakal marah, pasti bakal murka ketika aya nu ngahinakeun Allah jeung Rasulna. Bener teu? Bener. Bohong. Ngaku cinta ke Allah, bohong. Ngaku cinta ke Kanjeng Nabi, tapi diam 1000 kata ketika ayat memahinakan Allah jeung Kanjeng Nabi. Kieu bae lah ukuran aya. Aya pamuda ngaran Sakmat. Bogoh KKW ngaran Sampinah umpama ya. Bogoh lain bogoh lalagan, bogoh nyaan ieu pokona. Oh, cek Sakmat eueuh deui di kampang geulisna sadunya ngan Sampinah doang. Siang terbayang-bayang, malam menjadi buah mimpi. Belum kadele bentak rasa ucap angge dina bulu mata.
Ya Allah ya Rabb kita sakmat rek HS ingat kana Sarmina, udang HS ingat kana Sarmina, baheula mimiti panggih jeung Sarmina, Sarmina make tiup beureum. Hadeuleukeun bae eta tiup beureum. Neuleuh buah loba lobi asal neuleuh Sarmina mah. Buah-buahan. Nah, hiji waktu sakmat ngadenge beja, Sarmina aya nu ngahina, Sarmina aya nu ngaganggu, Sarmina aya nu ngarogahala, asakman marah teu moal. Lamun teu marah bohong. Bener teu? Nah, eta lah hadirin sadaya ketika urang ngaku cinta ka Allah, ngaku cinta ka Kanjeng Rasul, sanajan teu milu berjuang di lapangan, minimal umat Islam kudu aya rasa marah, aya rasa murka ketika aya anu ngahinakeun Allah jeung Rasulna. Bener? Maksimalna umat Islam anu bener cinta ka Rasul, siap korban sagalana, korban tenaga, korban harta benda, bila perlu korban nyawa pikeun ngabela kasucian Rasulullah sallallahu alaihi. Siap korban tenaga, siap korban harta benda, siap ngabela Kanjeng Rasul, siap bela agama, siap bela Quran. Takbir. Allahu Akbar. Makin kadieu diwujud Bapak makin loba musuh-musuh Islam anu secara vulgar terang-terangan ngahinakeun Islam. Sok tingali ku ibu jeung ku bapak di media sosial, di Facebook, di YouTube, ya Allah ya Rabb, nu ngahinakeun ulama papalatak. Bener teu? Kamari anyar kene aya Jablay Kota, aduh sadaya. Jablay Kota, Masya Allah, ngahinakeun imam besar umat Islam Al Habib Muhammad Rizik Syihab. Eta si Jablay lamun teu geura taubat ka Allah, muga-muga dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahu ya Rabbal Amin. makin kali wujud bapak nu ngahinakeun Kanjeng Nabi loba, nu ngahinakeun Al-Qur'an ngabadeg sampai Al-Qur'an dibalang-balangkeun, Al-Qur'an dibeuleuh, Al-Qur'an diserobek-robek. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mantap pamuda eta handphone ulah musaukur dijadikeun kebutuhan komunikasi. Eta handphone ulah musaukur dijadikeun ajang pikeun silaturahmi. HP ulah dijadikeun komo musaukur sebatas hiburan. Tapi eta handphone kudu dijadikeun senjata ku pamuda pramudi Islam pikeun nyerang balik musuh-musuh Islam anu wae ngahinakeun agama Islam. Loba jasa kiwali Masya Allah, tabarakallah, tak kurang lamun bener cinta ka Kanjeng Nabi, bener mahabbah ka Kanjeng Rasul, kudu siap korban sagalana pikeun ngabela kasucian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya hiji pamuda muslim di wujud bapak ngaranna Abdullah Az-Zarah. Abdullah Az-Zarah urang Chechnya, negara pecahan Rusia, kabeterang keur dicing di negara Perancis. Di Perancis aya hiji guru sekolah kafir laknatullah, wani-wani nyieun karikatur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi digambar-gambar, Kanjeng Nabi dilukis-lukis kartun, bari eta kartun ditontonkeun ka murid-muridna. Ini penghinaan yang sangat luar biasa, penghinaan yang sangat dahsyat. Umat Islam wajib kudu marah dina hatena. Bener teu? Atas izin Allah Subhanahu wa taala, Abdullah Az-Zarah pamuda muslim teh dibere kawani ku Gusti Allah, dituturkeunlah si guru kafir laknatullah teh di tengah jalan dipenggal huluna. Alhamdulillah. Anu pada akhirna ibu jeung bapak Abdullah Az-Zarah maut syahid ditembak ku aparat anu aya di negara Perancis. Mudah-mudahan sing dicaangkeun pakuburanana, sing ditempatkeun di raudhah min riyadil jannah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bener cinta ka Nabi, bener bela ka Kanjeng Nabi sampai korban nyawa ngabela kasucian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laju Presiden Perancis na ibu jeung bapak iiluanan ngadukung penyebaran karikatur Kanjeng Nabi. Bahkan Presiden Perancis Emmanuel Macron berani menghinakan agama Islam. Kurang bisa berangkat kali itu, bener tuh. Minimal ibu jeung bapak kurang ikut andil jeung negara-negara anu mayoritas Muslim, mereka ikut memboikot segala produk yang berasal dari negara Perancis. Betul. Naon
naon bae anu aya di negara urang anu boga Perancis hasil saraya minuman tah, makanan tah, obat-obatan termasuk alat-alat kecantikan sebagai bukti pembelaan kita terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita boikot, jangan sampai kita konsumsi. Betul? Betul. Naon baik minuman? Aqua tah, Bison tah, Fitah, segala macam anu asal di Perancis mulai bokot babarengan sampai Presiden Perancis minta maaf secara terbuka terhadap umat Islam. Minimal kos itu, minimal kos itu insya Allah. Tapi jelema ngomong gitu ya, di cinapan kami Rasul baheula lamun dihina Rasul mah tilok marah. Rasul baheula lamun dicaci maki Rasul mah tilok marah. Bahkan Rasul ke dakwah di Baledog pakai kotoran kontak Rasul mah tara marah. Rasul loba menyiduhan Rasul mah tilok marah. Pakai wa ya'fu anid dambi idza kana fi haqqihi wa sababi. Rasul memang ngahampura bae. Rasul mah ngahampura bae karena kesalahan batur nalika kesalahan batur sangkut pautkeun pribadi kangge Rasul. Rasul dihina pribadina, Rasul can pernah marah. Rasul dianiaya pribadina, Rasul teu aya dendam. Bahkan ibu jeung bapak nalika kanjeng Rasul dianiaya ku kafir Quraisy sampai ke dakwah Rasul di Baledog make batu, di Baledog make kotoran onta. Rasul mendoa ke Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku, sesungguhnya mereka tidak tahu apa yang aku sampaikan. Etalah mulia dan akhlak Nabi urang sadaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Teu aya marah namun dianiaya pribadina, teu aya dendam namun dinistakeun pribadina. Aya jelema kafir ibu jeung bapak unggal waktu nyiduhan Rasul, di mana Rasul ka masjid dicegat, Rasul dijiduhan, tapi Rasul teu aya marah, Rasul teu aya dendam, Rasul tetap sopan, Rasul tetap lembut. Bahkan si jalma kafir anu gawena tukang nyiduhan kanjeng Rasul hiji waktu katarajan geuring, katarajan muriang ditoong bukan kanjeng Rasul. Masya Allah, luar biasa mulia akhlak Nabi urang sadaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi awas ibu dan bapak, Rasul tidak selamanya lembut, Rasul tidak selamanya diam, Rasul tidak selamanya santun. Ketika Rasul dihina pribadina, Rasul teu marah. Ketika Rasul dianiaya pribadina, Rasul teu aya dendam. Wa idza tuyi'a haqqullah lam yakum ahadun lighadabi. Tapi ketika anu dihina teh hakna Allah, nu dihina teh hukum Allah, nu dihina teh syariat Allah, nu dihina teh undang-undang Allah, nu dihina teh Al-Qur'an, nu dihina teh Islam, lam yakum ahadun lighadabi. Tidak ada satu orang pun yang mampu membendung amarah dan murkanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dina harti Rasul pasti timbul amarahna, Rasul pasti timbul murkana, Rasul siap korbankeun sagalana. Rasul menghuluskan pedang berangkat ke medan perang untuk memerangi orang-orang yang mencaci maki umat Islam. Nah ieu contoheun dan urang kabehan. Bagusna mah bagusna, urang lamun dihina pribadi ulah marah bagusna. Kuduna pas kitu sanajan hese pas kitu bener teh Bu. Muga-muga urang menang tahu bikin hidayah di Allah amin. Urang marah rata-rata ya Pak, lamun aya jelema hewa ka urang. Aya jelema unggal poe ngahina bae. Unggal poe dengki bae, panggih di jalan ditanya boro-boro nembal ngalieup teu daek. Kalah micen banget bari jeung masuk bener. Hiji waktu eta jelema katarajan musibah, katarajan gering, kumaha kurang teh cocok. Asa kita kurang beun sia. Kawalan ti aing dasarna ge sia. Modal sakalian-kalian. Moga-moga sifat kos itu dijauhkeun deui hati urang kabehan. Amin. Ya Allah ya Rabbal bagusna kuduna urang dihina pribadi, bagusna ulah marah, kuduna ulah marah. Tapi ketika nu dihinakeun teh Allah, ketika nu dihinakeun teh Kanjeng Nabi, ketika nu dihinakeun teh Quran, maka umat Islam kudu siap kabehan
ngabela kasucian Islam, ngabela kasucian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pembelaan terhadap Nabi bukan dilaksanakan dan bukan diharuskan kepada satu golongan. Nu ngabela Kanjeng Nabi teh lain kudu FPI bae. Nu ngabela Kanjeng Nabi teh lain kudu ormas ieu ormas itu bae. Setiap siapa saja yang merasa dia Islam, dia merasa cinta terhadap Nabi, dia harus siap korban segalanya, rapatkan barisan, kedepankan nilai persatuan dan kesatuan. Urang bela kabehan kasucian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ima kadang-kadang ibu jeung bapak, yo umat Islam tolong gontok-gontokan, bener gak? Nu ieu berjuang, nu ieu nasi maki, kilang bara ibu berjuang mah atuh ngomong-ngomong endah kurungan bener teu? Ima FPI berjuang, FPI negakkeun amar ma'ruf nahi mungkar, tapi ibu jeung bapak Islam keneh nu maedokna, Islam keneh nu ngagogobokna. Dah, tasih ketentinganan bapak sae. Ya Allah ya Allah. Urang teh ibu jeung bapak rek saha nu ngabela Islam lamun lain umat Islam. Rek saha nu ngabela Kanjeng Nabi mun lain urang salaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maran ibu jeung bapak nu ngangkat kiwariah musuh-musuh Islam semakin terang-terangan, semakin vulgar, semakin berani menghinakan Islam karena mungkin umat Islam dipandang lemah karena umat Islam banyak perpecah belahan. Betul? Lumatak modal mah urang teh kudu ngahiji. Modal mah urang teh kudu kompak, kudu babarengan. Bener teu? Alaikum bi jama'atil muslimin fa innama ya'kulu dhibu minal ghanamil qasiyah. Rasul umat Islam kudu ngahiji, umat Islam kudu kompak, umat Islam kudu bersatu. Jangan berbicara ormas dan golongan. Siapa saja yang merasa Islam, dia harus bersama-sama membela agama Islam. Fa innama ya'kulu dhibu minal ghanamil qasiyah. Sesungguhnya serigala hanya akan berani memangsa kambing yang terpisah dari kawan-kawannya. Artinya selama umat Islam bersatu, ketika umat Islam yang hiji, kompak babarengan, saling bergandengan tangan, maka musuh-musuh Islam, komunis, Yahudi, Nasrani, liberal, mereka akan sulit untuk menghancurkan umat Islam. Nah inilah PR yang kurang kabehan hadirin sadaya. Kurang dan kurang hiji. Ketika kurang hiji, kurang bakal kuat. Ketika kurang kuat, musuh-musuh Islam semakin perhitungan. Nah, ketika kurang cinta bener ka Nabi, mahabbah bener ka Nabi, lewat pembelaan ka Kanjeng Nabi, maka kakarak cek Kanjeng Nabi, almar'u ma'a man ahabba. Panungtungan dina hadis anu tadi. Tenangkan wajah sahabat, eta manusia di akhirat jaga, dihijikeun babarengan kukumpulan jeung nu dipake kacintana. Alhamdulillah, urang cinta ka Kanjeng Nabi, siap bela kasucian Nabi. Insyaallah di akhirat jaga urang bisa kumpul bareng jeung Kanjeng Nabi, dikumpulkan di bawah naungan panji Nabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, anu pada akhirnya diasupkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Nailah hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah, buktikeun cinta urang ka Kanjeng Nabi lewat ngabela agama nu dibawa ku Kanjeng Nabi. Hartina ngabela agama Nabi, urang teh ngalaksanakeun sagala rupa nu diparentahkeun ku Nabi, nyingkiran sagala rupa nu dicegah ku Kanjeng Nabi. Cek Nabi, ma nahaitukum anhu fastanibu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Etalah salah satu hadis jangan ngabutikeun cinta urang ka Kanjeng Nabi. Ma nahaitukum anhu fastanibu. Mana perkara nu dicare ku kaula cek Rasul, fastanibu jauh. Oh, bagi wali masyaallah ibu jeung bapak, loba perkara nu dicare ku Kanjeng Nabi anu geus gelar di tengah-tengah masyarakat. Bener teh? Dina urusan muamalat ge contohna, urusan utang piutang, eta riba kiwaring sedangkan ka kampung-kampung kan. Dibawa ku si bangke lilin. Bahkan bang emok segala kiwari mah. Teh nya humulan hareup oke wae bang sila kali teh.
mengatasnamakan koperasi lah, mengatasnamakan syariat bahkan hadis saya, tapi jero-jerona riba kolong-kotan. Bener. Minjem duit masyarakat 1 juta, narima namangan 800.000, catatan mah tetap 1 juta, mayar dikalkulasikan leuwih tina 1 juta, riba kolong-kotan. Bener. Kita di antara ibu jeung bapak sistem muamalat nu dicegah tukang di Rasul, tapi kunaon dirurunyung baik umat Islam. Awas anak kumaha butuh. Lapar. Minjem kasih bangke macam gerang biasa. Isi ngomong kebal langsung dibayar tanpa kudu make jaminan. Bu, jika nama karunya, jika nama ngabela kaum Islam, tapi jelas kan nungaran riba, nu dibawa ku si rentenir, nyekek umat Islam, sekaligus kondang laknat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pidauh Kanjeng Rasul idza tuhara riba wa zina fi qaryatin adinallahu fi halakiha. Ketika riba dan zina sudah merajalela, riba dijadikan sistem muamalah, zina dijadikan lapangan pekerjaan, sudah merajalela di suatu wilayah kata Rasul, adinallahu fi halakiha, maka Allah restu pikeun ngahancurkeun eta wilayah. Mantap ibu jeung bapak, musibah makin kadieu makin loba. Bener teh? Aya angin puting beliung, bahkan 2 tahun ka tukang Pandeglang, khususna wilayah barat ibu jeung bapak jeung selatan dihantam ku Allah ku tsunami. Tsunami teh cai laut amplok ka darat. Bukan kadang-kadang di antarana ialah riba jeung zina yang semakin merajalela. Betul? Katambah minuman keras, umat Islam generasi muda nanti racunan ku miras narkoba jeung sajabatna. Mantap ibu jeung bapak, dulur-dulur orang yang di front pembela Islam sangatlah peduli. Sawaktu-waktu ibu jeung bapak, kami rombongan sok ngahisbah, kami ngarazia tempat-tempat maksiat di pinggir-pinggir pantai. Aya warung remang-remang jualan miras, nu dagangna Islam, bosna Islam, nu murah nungguanana Islam. Ngeri Pak, Masya Allah. Bahkan anu leuwih ngerina aya oknum aparat yang berani membackingi tempat-tempat maksiat. Ditanya muka bapak nanti ya, polisi, oknum polisi berani membackingi tempat-tempat maksiat. Ditanya aku ngaku nama Islam, bahkan anu jadi jablay nakeh ngaku nama Islam. Hei, saya jablay Islam teh, aku Islam tina kaku. Jadi sia ngajablay, salaki sia nyahuan kantor. Kumaha ngomongna? Ih, cenah kakak cenah ngajablay, atuh beunang nganterkeun salaki cenah. Ya Allah ya. Parah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, zina dijadikan lapangan pekerjaan, riba merajalela, maka Allah restu pikeun ngahancurkeun urang kabehan. Tah dumawi ibu jeung dukung doakeun urang ieu. Laskar-laskar pembela Islam anu sangat peduli dengan berbagai macam permaksiatan jeung kamungkaratan anu aya di wilayah Pandeglang pada khususna. Doakeun kurang mudah-mudahan dulur-dulur anu berjuang di jalan agama sing diberi kemenangan ku Allah Subhanahu wa taala. Sing dikuatkeun zahir jeung batinna, sing dikuatkeun jasmani jeung rohanina, sing diberi istiqomah dina agamana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Buktikan cinta orang ke Nabi, singkiran perkara kudu dicegah ku Kanjeng Nabi di antara riba insya Allah. Keur penting kula panggih jeung Bupati Pandeglang. Bu, gagah di Pandeglang. Lamun Ibu Bupati sampai nyieun perbuk pelarangan bangke datang ke kampung-kampung, surat masyarakat ka desa saya. Ngira habo api. Ayolah hadirin kaum muslimin. Penyakit luar biasa ya Allah, loba anu baruncak rumah tangga ku gara-gara hutang riba. Betul betul. Loba anu pasini salaki jeung pamajikan gara-gara hutang riba. Ya ku rata-rata berawal laki yang kurang teh sok salah prinsip dina kahirupan. Penyakit gede na manusia ya. Kadang-kadang sok kabita bae ka boga batur teh. Deuleu tatangga meuli kulkas. Manyun bemanehna. Salahkan, berarti sama nyot, kulkas. Aturan yang mau nggak, kita baca dulu. Cukup tuh, diganti lumayan. Pasti kan bisa. Daripada pas ya kapal panjang, salahkan. Saya ngahutang baik, tuh ngahutang gol. Jadinya berawal ngahutang biasa lagi. So kami tak baik, kalau buka batur ya.
Masya Allah, tiis ke horeng kulkasna, hati nama panas. Karena kulkasna menang ngahut. Lalu tetangga beli kursi dulu. Aing hayang kursi gitu, gua menangin jasa. Masya Allah, tabarakallah. Beli cash kita beli kapaksa ngahut. Gagah jasa ngadiukan kursi empuk, si horeng hati nama rawat pikiran nama royang. Karena kursinya menang ngahut. Dua. Batur tetangga beli motor. Kami tadi lah. Ayo kelar. Mantul gua motor mesin. Kapaksa ngahutang beli. Wow, gagah jasa membakar motor ke barat ke timur. Hati nama rawat, pikiran nama royang. Karena motornya menang ngahut. Istilah. Betul. Eta ngahutang lain ulah mangga ngahutang tapi ulah diwanian deui jeung ulah dibiasakeun teh bener teh. Ngahutang nalika ulah bener-bener aya kebutuhan. Ulah dibiasakeun ngahutang mun mentak kunyam kana hulu. Gara-gara lamun jelema wani teh kana hutang, lamun jelema ngalobakeun teuing hutang, ulakan ka manusia kana almenak sieun mah gara-gara. Lieur. Lieur. Liur kan di dalam 10 wajib bayar hutang. Lalu almat tanggal 7 bayarin sama bang. Angkat kok kita gerah. Sieun hanya saya kadang-kadang putus silaturahmi tingkat tangga gara-gara hutang. Bener deh. Ini kadang-kadang goreng akhlak jelema kieu ye. Palebah teu boga duit ngahutang ka warung si A. Palebah geus boga duit mah balaja ka warung si B. Si A harus ditolong. Kayak semoga duit ini ngahutang kasih hari baik. Nah goreng akhlak jelema kasih kadang-kadang bener deh. Akhirnya cuma cinta tangga dari rendah, silaturahmi dari putus, bahkan teu bahkan timbul pasiasana. Ku gara-gara urusan. Nu maka eta hutang ulah diwanian deui. Jeung ulah dilalaworakeun deui bisi ka bawa pae teu kabayar. Ahli waris teu nyaho-nyaho bahaya. Cek Rasul man mata wa alaihi dainun qudiya min hasanati. Lamun jelema paeh ninggalkeun hutang, engke eta hutang dibayaran tina hasil amal kabagusan. Boga amal salat dipake bayar hutang ya. Boga amal puasa dipake bayar hutang. Bisa-bisa bangkrut hadirin. Nah, modok ulah sok ngalalaworakeun jeung ulah wani tina hutang. Ulah dilalaworakeun hadirin sadaya, ya ibu jeung bapak boga plak jeng-jeng. Sakepon geus galede dijual menang duit 60 juta umpama cukuplah jam daftar haji berangkat ke tanah suci. Amin. Tapi ibu jeung bapak boga hutang 60 juta. Gampang-gampang daftar haji wajib kudu mayar hutang heula. Iman kadang-kadang kieu umroh anak kieu bulan sakali berangkat ka Makkah doang jalan kan saya ke Makkah moal. Umroh deui aya hutang teu dibayar jadi bongkong dia ulah ke Makkah. Ulah sekolah orang negara hutang kan homo lamun eta hutang kebongong aya unsur iman jauhan singkiran kurang kabehan insyaallah impang emok geus merajalela ka di mana-mana masyaallah coba ge IPR dan kurang kabehan diracunani urang kabehan bu lamun urang ge mengkonsumsi kada haram minuman tina asul riba bahaya kumaha generasi Islam mangkaning cekan Rasul man akal haram asatku jawarihuhu sa'am. Lamun manusia orang dahar tina hasil anu haram di antara riba. Minuman meulina tina hasil riba, kadaharan meulina tina hasil riba. Asatku jawarihuhu sa'am. Maka mau tidak mau anggahota banana, leungeuna, matana, lisana, jelina, sukuna, jeung sajabana berbuat maksiat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hartina ibu jeung bapak loyong awakna teh hayang kana maksiat jeung maksiat. Lamun geus dibiasakeun barang dahar tina hasil anu halal. Itulah di antaranya ma nahaitukum anhu fajtanibu. Mana perkara nu dicaranku kau gak cek Rasul fajtanibu jauhan singkiran insyaallah. Pemuda-pemudina pergaulan ulah teu para rubuh nu hade pergaulanana ulah sampai terjerumus karena pergaulan bebas bener teu kumpul kebo jeung sajabana naon do billah maka urang teh kitu jeung bapana kudu bener-bener ketat
kontrol karena pergaulan anak-anak urang kabehan. Ulah mengeri. Malam minggu jam 2 jam 3 loba awewe parawan budak Islam ngalongkrong di pinggir jalan. Ya Allah ya Allah, laju jalunang ngetrek naik motor baru. Lepreh sekali. Si mari masuk aja nongkong. Motor rusak jelema ringsek indung bapana keneh nulinya rumah hati sana. Bener deh. Nu mantap kontrol jaga pergaulan anak-anak urang kabehan. Ulah sampai terjerumus ke dunia narkoba, minuman keras, pergaulan bebas jeung sajabana. Anak-anak urang ibu jeung bapak bakal yang haruman zaman salian zaman anu kiwari keur di alaman urang kabehan. Nu mawi cekang jeung Rasul adibu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum. Didiku anjeun anak-anak anjeun mangka saknya-nyana anak-anak anjeun bakal yang hareupan hiji zaman salian zaman anu kiwari keur di alaman ku aranjeun. Zaman anu kiwari keur di alaman ku urang ku sakieu loba fitnahna, sakieu loba mancang pakeuh, loba gogodan iman, gogodan Islam. Bener? Komo 10 tahun anu bakal datang. Nalika anak-anak urang geus dewasa, kudu dibentengan ti ayeuna. Kuatkeun akidah nanti ayeuna melalui arahkeun anak-anak urang kana pendidikan agama Islam. Di mana ayeuna tah pendidikan agama Islam? Ayatna di pondok-pondok pasantren. Sakola mah kiwari ibu jeung bapak geus teu bisa diandalkeun. Di sakola mana